Di RT Hiji RT 2 RT 3 ngajakin kurban dina tahun 2020 ayeuna diantawisna nyaeta ngalaksanakeun kurban teh domba opat lajeng deui ditambi songten sapi hiji. Alhamdulillah dina banget ayeuna parantos dilaksanakeun kalayan mudah-mudahan naon rupi anu dijalani ku masyarakat RW 05 ieu ngajantenkeun ajang silaturahmi. Kalayan mudah-mudahan ngajantenkeun kasayan di antara raketna silaturahmi antara warga di RW 05 ieu. Pak, mungkin ajakan anu tacan ngiring kurban naon? Ajakan kanggo anu tacan ngiring simpuring dina dagat ayeuna mangga urang sasarengan kek kangge taun-taun kapayun urang ngalaksanakeun bahkan mungkin mudah-mudahan aya 2 3 na tina masalah kurban sapi gitu nya. Alhamdulillah dina dagat ayeuna parantos dilaksanakeun naon rupi anu di biar ku Allah Subhanahu wa taala melalui kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam kalayan dina dagat ayeuna pangten dina ngalaksanakeunana ngajantenkeun kasayan kangge sadayana. Itu konten anu tiasa didugikeun. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan kurban mungkin naon anu diungkapkeun Ibu? Hatur nuhun atas panitia suksesna penyelenggaraan kurban sapi tiap tahun selalu ada. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan tahun kedepan lebih banyak. Amin. Amin. Ya, sama-sama. Alhamdulillah kurban semuanya kebayar gitu. Jadi, Pak, tidak ada yang nganyuk. Rasa kepedulian terhadap lingkungan dan warga sekitar. Allah.